sembako cenah. Duit. Mana tuh si Abah? Moga-moga gerah labu gue ya, Abah. Duit. Dagoan atuh urang nu tereh-tereh teuing. Jangan terlalu antusias atuh kana duit mah. Masalah duit mah tong dikasih kendor, gaskeun. Edan nya ditinggalkeun, nya disuntrungkeun. Nasib jadi incu. Ayo kaburat-burat. Assalamualaikum. Pak RT. Waalaikumsalam. Bapak, ayo periuk naon? Wow. Pak RT na nyonong di bumi, Bu. Di depan, mana di depan? Mana? Ayah, iya, ayah nu milari siapa? Sopa, cali keula. A few moments later. Si Abah, pernah pergi naon, Bah? Salaman heula. Tapi bohong. Belum Pak RT mah. Enggak calik. Dan Pak, tadi sahur pun incu. Aning bade dibagi ke sembako. Muhun, Bah. Kewang dicek lah datanya. Sudah. Sopan bisa terima Pak RT. Si Abah menik tega atuh nih kacida-cida teuing ninggalkeun di leuweung. Dan gitu Toyib, leungeun Abah mah refleks kana duit mah. Ini bisa sih. Paling gemes, Bunda. Iya, makasih. Bon, iya lu kena bawa deh atuh. Mangga dileut sok, Bah. Mangga dileut. Tempat kosong, ucayan nih mah. Iya tah, aki-aki teh gaul teh. Terningali TV. Na TV ge iklan Indomie. Ngan piringna hungkul loh mian. Masalah dia mah tong kendor. Tak masalah. Jadol. Waalaikumsalam. Cara aja engkeng tuh kayak eta coba. Kelihatannya nyomong. Bah, sok mangga cari kala di dieu. Amun turun.
Oh iya kan dia. Di dia. Geus eta nya. Hah? Kurang deui. Si Abah. Pergi naon mah? Kumaha gini? Itu kadele. Oh, rapot na katempo. Kieu ki kudet teh. Tari ngali TV, iklan Indomie ge dina TV. Kan sari mina hungkul.